Alhamdulillah orang sedana tiasa ngareung jeung para alim ulama. Amin. Amin. Doa Kanjeng Rasul. Man jaro aliman pakanna majarani. Man sapaha aliman pakanna masapahani. Man jalasa aliman pakanna majalasani. Man jalasa di pintunya ajas tong maliu makiamah. Sing naik ibu narajangan jeung para alim ulama. Sing naik ibu diuk ajang para alimin ulama. Ame diuk ke di surga jeung Kanjeng Rasul. Amin. Jeung sing naik di sasalaman jeung ulama. Sing naik di ibu cium tangan ka ulama. Naik tuh. Naik tuh. Naik tuh. Ulama naik tuh di cium tangan ulama. Ibu ame menang ajlas to'o ma'al yaum al-qiyamah. Ame menang syafaat na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakunan yang manfaatna bertapi bayi dia kumimu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.